Di sareng Ibu Haji Letnan Sahlan di Majaya, Mama Haja Bohai, Mama Haja Neng Sih, Neng Yuli Kiti, sarerengan hatur nuhun mangga sepuh ujang kalebat. Cik, urang dilajengkeun ngawitan ti para hatanapi ye mangrupikeun lelang lagu ti pemuda anu gaduh wilayah setempat laguna kasanggakeun dina taus lagu sabaraha kaparayun laguna teh siuh tong. Wayana ti Bapak Hajat, Pamangku Hajat, ujung sumping kang pangarsa abaus pada raputan cijoget. Cik dar lagu siuh. Elang lagu munya wayana kapayun. Siuh lain curug alasean lain hujan hilir. Sor Bapak Hajat apa ser keparayun Pamangku Hajat nah. Amin. Kundang kundang kaki.